Allah urusan kos kitu mah tama geus anggeus Allah mere di Lauhil Mahfud geus aya tulisanna geus anggeus diudag-udag ku urang lain milik urang mah moal cicing bae urang dimiskinkeun ku Allah sedang bae cicing bae cicing bae urang disugihkeun ku Gusti Allah atuh sugih bae geus anggeus. Jadi masing-masing ieu manusia teh pembagian hartana geus anggeus urang can lahir geus aya di dituna bakal kitu bakal kitu bakal kitu atuh deuk naon make jadi hasud. Geus anggeus si pembagian harta teh geus anggeus si eta tahun sakitu lahir maotna sakitu salila hirupna kitu bogana ngan sapeda kempes doang. Saya tulisanna geus aya tulisanana deuk kumaha tuh si eta tahun sakitu lahirna magahan ngaji apruk-aprukan ge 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 bogana ngan datang ka sekupi doang. Geus aya tulisanana geus anggeus bakal boga sawahna sakitu. Jadi teh pembagian harta teh baheula di alam arwah geus rapi atuh kuari kunaon make hasud geus rapi geus jadi moal anu kurang moal anu leuwih atuh kumaha deui geus dibagi ku Gusti Allah. Allahumma ya qadiyal hajat Allahumma ya masih keneh nyaritakeun tentang pelecehan kufar-kufar Mekah terhadap Kangjeng Nabi. Dakwah nu dianjurkan ku Gusti Allah ternyata horenganan diterima dengan pelecehan anu luar biasa, penghinaan terhadap Kangjeng Nabi anu pohara, bahkan sampai pengkhianatan, penganiayaan. Lain sekadar diomong tapi diciduhan, lain sekadar diciruhan tapi dibubat babet dibanting Kangjeng Nabi, lain sakadar dibanting tapi Kangjeng Nabi teh diperangan dek dibuluh Kangjeng Nabi. Itulah dakwah Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyeri Kangjeng Nabi dibere mukjizat Al-Quran tapi horeng ternyata kos kitu menghadapi musuh-musuh Allah, menghadapi kufar-kufar Mekah teh kos kitu. Atuh komo urang mah ulama boro-boro mukjizat mah khusus ke para nabi, karomah dibikin ke para wali, maunah dibikin para ke para ulama solihin solih. Urang mah atuh ieu pangkat teh lagi eueuh gan sabaca-macana be Al-Qur'an teh teu teurak teh malah ngagelok jadi Golkar. Ngagelok tuh lain ngadawahan Golkar endahan milu larut di ditu. Eta pan salah eta positif Golkar teh biangna kesalahan kuduna mah kiai galelempeng sakitu mampu teu mampu atuh masing-masing bae nu mampuna bae urang lempengkeun teu mampu atuh ayo bae ja urang sanagara ieu nyana-nyana urang-urang urang mah tuh urang ngaji lempengkeun nyana satungtung bisa teu bisa atuh antepkeun kunaon jadi milu. Heran teh kiai atuh henteu teh janang Allah ieu meureun manan kitu ge kiai nenek diguburuskeun ka neraka jahanam meureun kos kitu. Wah cenah kiai sombong amat. Ya emang kudu disombongan kiai gitu mah. Sebab atuh teh menyangsarakeun umat. Nya nu boga mobil hayu ngajakan teu bener ka umat-umat pingplan pan. Ih hanya sekedar mobil atau sebuah bangunan pondok pesantren umat jadi bimbang. Umat jadi pingplan ieu kemana cek umat teh gara-gara nyana ku nafsuna. Hi, lain neraka sih naon. Ulah sombong cenah kiai, jeneng mah sombong. Penting gitu sombong ya. Ye, pengen sombong amat kajen. Sakaing kajen kajen. Hai gerget jasa. Aduh, Masya Allah. Tah. Kangjeng Nabi dakwah diberi Al-Qur'an, ngajak mangeranan teh ulah ka Lata, ka Uzza, ka Manat. Mangeran teh ulah ka Tritunggal Yesus Kristus, Bunda Maria lain eta. Pangeran teh lain matahari, pangeran teh lain kayu, lain batu, lain manusia, lain tahta, lain harta, lain kerajaan. Allah alladzi khalaqas samawati wal. Dakwah Kangjeng Nabi teh eta tah. Ngajakan mangeranan ka Allah, nyembah ka Allah, bersyariat sesuai jeung aturan Al-Qur'anul Karim. Nu kuari geus dikemas ku Kangjeng Nabi, dikemas ku para ulama. Eta tah dakwah urang teh nuturkeun Kangjeng Nabi kuari kitu. Lain haju urang ancul-anculan di jero nu teu pararuguh. Cenah moal menang umat jeung teuing asal urang mah diridhoan ku Gusti Allah titik. Sakitu ya mobil moal dibawa. Pannyana sok caramah, imah gedong moal digandong. Eta mah sok dikararitu kitu teh nyana nu caramah nyana nu hayang heran aing mah. Masya Allah, Masya Allah, nyana nu ceramah kitu, nyana nu neangan blonde coba. Ya Allah, tapi henteu nu gol henteu Golkar mah jangan henteu. Nu Golkar doang. Eueuh nu asup ka Golkar haju tasawuf eueuh ja. Teangan coba di kiai Golkar, kiai asup ka Golkar haju tasawuf eueuh. Cenah aya kiai kabalinger tah mah. Di Golkar si tasawuf lain hayu geura kedukan. Masya Allah, iya Kangjeng Nabi dakwah teh terus. Kumaha tah? Ngeri Kangjeng Nabi teh lantaran dihina. Mat, geus ulah loba omong, Mat. Segala pangeran teu kadeuleu segala naon lah. Alladzi khalaqas samawati wal ard, alladzi khalaqas samawati wal ard. Geus nu aya bae mat ulah hese-hese tah mata uzza ta uzza ta uzza ta sembah tah. Eta pan pangeran karuhun urang. Make neangan hese deui pangeran segala teu kadeuleu segala naon lah nu aya ge eta nya teu mampuna naon. Komo nu eueuh meureun. Ih, cak Kangjeng Nabi lain kitu. Ieu dunya nang nyieun Allah. Geus urang teh nang nyieun Allah, geus urang nyembah ka Allah. Engke urang bakalna ieu bakalna ieu dimaotkeun kiamat engke bakal dipanggil ku Allah. Dah, omong jasa. Kakarak budak kamari ngadahar uyah geus loba omong. Hakanan geus ya uyah. Masya Allah, jadi penghinaan terhadap Kangjeng seperti eta lah. Ngeri Kangjeng Nabi. Diberilah contoh ku Gusti Allah, Muhammad sabar. Ulah haju nyeri lantaran Nabi nu baheula, Rasul nu baheula nu ku aing diutus sarua dihina-hina ku kaum can sabaraha tah masa kitu mah. Hayu terus bae tuh. Kitulah. Kanjeng Nabi terus bae, terus. Lah, mat. Kieu mat. Lamun bener sia jadi utusan pangeran, utusan Allah. Ulah sakadar Quran atuh mat. Padahal di hati leutik mah eta Quran hebat jasa cak. Eta Quran mantep jasa, ngadenge Quran eueuh nu teu ngaleket teh kabeh ge ngaleket teh ya Allah ya Rabbi. Nikmat indah Al-Quran mah mun kurang dibaca coba ge ngeunaheun jasa. Nikmat jasa Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim. Him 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 kitu kabeh kantungtuna. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim tanzilal azizir rahim litunzira qauman ma unzira aba'uhum litunzira qauman ma litunzira ketalaran mana cek emang henteu aing tah aduh tah kos kitu tah jadi ngeunaheun tah tungtungna coba ge Quran mah kari itu bae. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna sholihati anna lahum ajran hasana. Itu tadi ge alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja kadituna hasana. Tuh. Jadi kitu tah Quran mah ngeunaheun. Nyana ge Abu Jahal bapak bisaan-bisaan teuing nya. Sakola henteu, nyana mah masantren henteu, kadenge guguru henteu, ngaguru henteu, ulah guguru, guguru mah kade itu ka Gunung Kawi kade. Yang henteu, tapi pan bisaan kitu. Ngeunaheun kadengena Quran sok surat naon deui ge bakal ngeunaheun bae. Tuh nya Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Ro bae eta tungtuna. Ro. Koma eta mah surat sok dibaca teh. Kitu alif lam naon kitu hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadainahu sabila imma syakira wa imma kafura inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlala wa sa'ira innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura aina yashrabu biha ibadullah yufajiruna tafjira yufuna bin nadhi wa raqabe. Sia ge heran ja kakar ngadenge pan. Maca Quran tilopan. Rokok kabeh tuh. Gilaan mana? Geus bang handap-handapna geus. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Sin kabeh min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Nirahin sin kabeh. Abu Jahal ge keur ngalamun mah bisa budak. Hebat sebenarnya mah. Ai hate aing ge sebenarnya nurut ka sia. Ngan mah nya pan aing mah pan tokoh. Si atuh aing mah bangsawan. Buh ku batur geus di buya-buya pan aing mah tuh. Buya Abu Jahal. Mah aing kudu nurut ka sia. Eta aya gengsi tah. Ieu hate leutik tuh kamari geus dicaritakeun. Aya kuari kieu terus bae cak Gusti Allah. Rasul baheula Nabi nu baheula ge dibarohongkeun bahkan dianiaya terus bae lanan terus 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 Kangjeng Nabi. Sugan sugan ieu nu ngaran Abu Jahal tentrem hatena lindeng. Ternyata beuki parah. Nyana ngahihiledan ka urang Mekah. Hei, sia de. Besi aya Muhammad dakwah, besi aya Muhammad gajakan. Sangkilang nyana ngeunaheun bahasana. Boga mukjizat Al-Qur'an cak nyana ulah wakana rurutnya saktungtung mama encan mah. Abu Jahal ngamamakeun sorangan nyana mah. Kos Kiai Golkar teu deuneuh dokter Andes atuh. Kiai aing nang hese-hese. Teu teu daekeun Kiai Golkar disebut Mang Haji. Ditanya Mang Haji ke mana? Teu teu di mana? Ditanya ku pamajikan, itu batur nanya teh Mang Haji. Emang kunaon? Kiai atuh. Kiai Golkar mah geus kitu, teu tolol teh kiai. Dia tuh biasa bae wae Mang Haji wayah mamang mamang atuh wayah ngaran-ngaran atuh nanya ieu. Kan jelema teh sesuai jeung kanyahonyana. Mang, kemana Mang? Oh ka dieu ye. Atuh biasa bae sapira nanya. Atuh nyana nanya, "Din, mana Din?" Padahal Kiai Udin eta. "Din, mana Din?" Oh ka dieu ye. Eta nu lain Golkar mah biasa bae. Komo di kiai kiai, kemana kiai? Nah, nu kiai lain Golkar mah ulah lain kiai ulama. Biasa bae sih usah di lain. Kadang-kadang gitu kan teh ngomong mah di hate bae. Tapi kiai Golkar, "Mang, kemana Mang Haji, kemana?" Liwat bae. Kan majikanna Noel atuh geus liwat. Tadi batur nanya sih, lain jawab. Mang Haji kadenge. Emang gua bi, kan kiai urang mah. Di Golkar geus di mama-mama ku nyana teh di kiai-kiai. Sial jasa. Kadanan bura bere mah jujur tungtungna. Ai kula pernah ceramah kayak di daerah kayak tempat, yes. Nyana embungeun ti heula, ceuk kula mah budak keneh ieu. Dinya becet ti heula. Teu wau di Jakarta. Geus beberes, ju beres eta kori aju nyana tah kiai ti Jakarta. Eta teu disebut dokter Andesna, teu disebut dokter Andesna. Nyana kiai si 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 si. Dokter Andes ini ada tuh. Nggak kesebut dokter Andesnya. Oh iya mohon maaf Pak Kiai. Iya tuh. Dapat capek-capek cari dokter Andes nggak disebut-sebut. Kula serius sial teh kiai. Lamun aing panderi beak sia ku aing. Je cek mah naon meureun. Atuh sakali mah teu disebut dokter Andes atuh mentek naon. Ku aing mah disia-sia mun aing panderi mah sia. Datang ka mana pangkat kakiaian sia. Ji, cenah ka aing marah tuh teu wau ieu teh tadina ge. Cek mah aing lain jawara meureun. Eta aya pernah terjadi eta kos kitu teh. Ya, Masya Allah, Masya Allah. Terus kula ngobrol akhirnya, ngobrol kiai kegiatannya di mana? Saya penasehat di istana. Oh, paing, paingan ya budak ya. Jadi kos ke pikiran nah. Nah, ya Kangjeng Nabi mah terus baik, terus dakwah, makin menjadi-jadi. Abu Jahal teh mengkolna mengona keheul nganiayana merodna luar biasa. Sementara Kangjeng Nabi na nyongsrong jasa hayang supaya ahli Mekah teh iman ka Allah, iman ka anjeunna bahwa anjeunna diangkat sebagai Rasul Allah. Ituna embung jasa ka Kangjeng Nabi nurut. Kangjeng Nabi na hayang jasa itu supaya nurut. Coba eta pan pakia-kia. Tama percis kos urang Cikupa bogoh ka artis. Artis embungeun nya nana hayangeun datang ka edan atuh. Eta kos kitu. Ai pak embung-embung mah deres. Ieu mah nu hiji hayang itu embung. Edan banda mah. Kangjeng Nabi na hayang jasa ahli Mekah supaya nyahoeun, supaya apaleun, supaya caang hatena bahwa pangeran teh Allah, bahwa dirina diangkat sebagai rasul. Sementara ahli Mekah nu dikekentongan ku Abu Jahal teh embungeun jasa nurut ka Kangjeng Nabi atau pan paji injin. Nah, bahasa mana tah paji injin sia? Nyaho sia paji injin eta. Terus saya tapi Kangjeng Nabi jaga nasehatan ku Gusti Allah. Cek Gusti Allah teh wa qad kudzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kudzibu wa udzu hatta atahum nasruna wala mubaddila li kalimatillahi wa laqad ja'aka min naba'il mursalin. Leles katakan ingat ka Kangjeng Nabi Isa diusir, ingat ka Kangjeng Nabi Musa, ingat ka Kangjeng Nabi Daud, Kangjeng Nabi Sulaiman dan nabi-nabi nu baraheula. Oh, heuh, tenang. Dakwah we terus. Terus Kangjeng Nabi dakwah. Lantaran Kangjeng Nabi terus-terusan panggil man ka dieu. Sia lamun deuk dakwah, lamun deuk dakwah ulah sakadar Quran mukjizat, Quran mukjizat. Kayak gitu. Deuleu kaluhur ka ditu atuh. Ya, Kangjeng Nabi Soleh mukjizatna dibere onta. Kangjeng Nabi Musa dibere tungked. Kangjeng Nabi Isa turun rampadan tis langit kahandap kasaksian ku kabehan. Tah, eta tahta nu kos kararitu tah coba sia mad lamun bener sia utusan Allah, perintah ka ditu ka Allah supaya kadeuleu ku mata aing. Wabehan ya, deuleu ai kitu mah aya tak kadeuleu bukti bahwa eta teh eta bener-bener mukjizat model kos kitu. Kami ge geus mahararese ieu mah Quran, Quran bae mukjizat teh. Coba eta teu nyeri kumaha? Neuk teu nyeri kumaha? Masya Allah. Teh bareng geus diomong kitu Kangjeng Nabi langsung asup deui ka jero manah. Cek Gus cek Kangjeng Nabi pohara amat ya si umat. Terus-terusan didakwahan atas perintah Gusti Allah teh horeng lain narurut malah nang tangan hayang timbul deui datang deui didatangkeun mukjizat-mukjizat anu leuwih tibatan eta hayang kadeuleu kaistimewaanana. Nyongsrong Kangjeng hayang. Hayang Kangjeng Nabi ge menta bae kitu ka Allah ye sugan dibere naon. Mun Kangjeng Nabi Musa buh eta tungkedna dibualangkeun jadi orai so gitu gedena. Lamun Kangjeng Nabi Isa dituntut ku masyarakatna ku umatna hayang aya rampadan turun ti sorga kadeuleupan ku kabehan wong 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 wong. Lamun Kangjeng Nabi Soleh eta teh boga mukjizat teh itu onta. Tah Kangjeng Nabi hayang nundukeun umat Mekah, kafir Mekah hayang kena tunduk supaya tunduk teh meureun kudu menta ka Allah yeuh. Mukjizat anu leuwih tibatan Quran supaya kadeuleu naon bae. Eta teh can dibere Kangjeng Nabi teh encan leungeun ngagenyai. Encan dibere mukjizat ieu ieu dina ramo tarun ieu maka karak awalan dakwah. Pamenta nu di akhir teh apan patopoe turun beulah maca syahadat encan ieu kakarak itu nyongsrong Kangjeng Nabi hayang amat. Turun ayat mentek sababna turun ayat ieu tadina aya seorang sahabat ngaran Haris bin Amir bin Naufal bin Abdul Manaf sumping ka Kangjeng beserta para golongan di kaum Quraisy ngomongna nyana kitu qalu ya Muhammad i'tina bi ayatin min indillah kama kanatil anbiya. Hei Muhammad, coba datangkan tanda-tanda kebesaran Allah berupa naon be sakumaha para nabi nu baheula didatangkeun mukjizat mukjizat anu pohara ku Gusti Allah. Coba buktikeun ku ari. Kanjeng Nabi nyongsong hayang ya supaya iman, maksudnya supaya iman. Turun ayat. Wa in kana kabur alaika i'raduhum, hei Muhammad, Lamun aya kalakuan kaburu alaika eta luar biasa gedena poharana ka anjeun yaraduhum mararengokna ngabalir mengkol nukangan ngamusuhan ka anjeun embungeun kana Islam. Di tengah-tengah kasengsrem anjeun hayang nundukeun urang Mekah supaya iman, tapi kuari ditangtangan hayang kena turun mukjizat supaya kadeuleu langsung ku mata. Beki pohara nukangan ka anjeun Muhammad, cek Gusti Allah, fa inistata'ta an tabtagiya nafaqon, mun teh mah anjeun kawasa nembus bumi, anjeun bisa nyieun terowongan di bumi, bisa lempang di sapatala fil ardi di jero bumi, aw sulaman fis sama, atawa anjeun teh bisa hiber ka langit, atawa nyieun taraje kadeuleuan ku kafir Mekah trek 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 trek. Tah keistimewaan ti Gusti Allah. Mun bumi bisa belah, anjeun bisa nembus di jero bumi, di sapatala bumi, sehingga nyahoeun kafir Mekah bahwa anjeun teh bisa ngalalana lempang di jero bumi dek neangan mukjizat, dek neangan ayat, atawa anjeun bisa naik melalui tangga kadeuleuan ku urang-urang kafir Mekah teh aya tangga ngan sakadar dicokot plek jadi tangga, anjeun naraje naik ka luhur dek neangan, dek nyokot mukjizat hiji ayat yang supaya kadeuleu ka kafir Mekah anu engke anjeun fatatiyahum bi ayatin, maka bakal nyampekeun ayat ieu hasil di ditu di langit pan anjeun neuleu kaula naik ka langit, atawa ieu hasil ti jero bumi lantaran kaula pan dibere bisa nyieun liang ka jero. Andai kata bisa kos kitu, silakeun Muhammad sampaikan, ngan tetep bae moal iman, tetep bae moal iman, lantaran lain didinya iman mah Muhammad, lain didinya iman mah. Kurang kumaha Al-Quran dek iman mah sebenerna mah, tapi lain eta kadeuleu ku matana tetep teu iman mah henteu bae. Baheula di zaman Kangjeng Nabi Soleh eta pan onta teh ditungtun-tuntun sakitu istimewana, kade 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 ieu mah ulah diganggu gugat, ulah dianiaya, ulah dikumaha-kumaha diharu-biru, tapi pan tetep bae teh iman. Apakah umat Kangjeng Nabi Isa setelah turun rampadan ti langit haju ari iman atuh pan henteu bae? Apakah eta barang Kangjeng Nabi Musa alaihi salam boga itek dibalangkeun jadi orai aju arariman umat? Henteu. Ieu ge anjeun ge lamun teh mah bisa bae ka langit kadeuleu nyokot ayat, bisa ka jero bumi nyieun liang bisa nyokot ayat sampaikeun, tah hasil model kos kitu tetep bae moal iman Muhammad. Ulah hayang kos kitu Muhammad, hiji ku kaula moal dibere kawasa kos kitu keun bae anjeun mah dakwah bae. Dina harti annaka la tastati'u dzalik fasbir hatta yahkumallah. Sabar bae, laksanakeun dakwah terus hingga turun keputusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya Muhammad, cek Gusti Allah, walau sya Allahu lajama'ahum 'alal huda. Lamun Allah ngersakeun atuh ku Gusti Allah dihijikeun wae gelep itu teu kudu make anjeun. Langit nangieun kaula, bumi nangieun kaula, manusia nangieun kaula, kabeh nangieun kaula. Mun kula ngersakeun atuh geus teu kudu make anjeun. Ya, budak iman ka aing kabeh. Atuh ya kumaha aing ieu? Atuh kumaha aing ieu? Cek Gusti Allah ngan aing teu ngersakeun. Ndek neuleuh datang ka mana kegigihan dakwah anjeun jeung datang ka mana kabangkawarahan urang Mekah can sakumaha ieu mah Muhammad. Terus terus Kangjeng Nabi dakwah terus, walakin lam yasya dzalik. Ngan aing teu ngersakeun deuk neuleuh anjeun. Deuk neuleuh anjeun datang ka mana dakwah teh jeung deuk neuleuh kebangkarahan ku Mekah. Lain sakadar kuari mah cek Gusti Allah. Jang deuleuheun engke di tahun 2013, tahun 2012 urang Cikupa supaya ngadenge. Supaya ngadenge urang Ketos, urang Kendal, urang Pasar Kemis. Urang Cilongok onam teh masa bodoh lah. Supaya ngadenge sejarah anjeun, kegigihan anjeun. Supaya nyaho sejarah anjeun, keistimewaan anjeun. Pantang mundur, dicaci, dimaki, diciduhan, diusir. supaya kanyahoan ku umat kebangkawarahan kafir Mekah menganiaya seorang Rasul Allah, supaya kiai engke di tahun 2012 ulah suka Golkar. Itu kos kitu kan da Golkar Golkar atuh. Supaya terus gigih pantang mundur, terus dakwah, tanjerkeun agama Allah. Pahit pasti, pahit pasti. Kakarak diomongkeun mah ulah sok sedih. Kakarak teu diondang ngariung ku tatangga jeung teuing. Kajian teuing di ditu aya ramean aing mah aing teu kadeuleu kiai meureun pan aing kiai. Teu kaondang batur mah baralik marawa berkat aya aing mah diondang ge henteu. Ulah kajian. Tah mah sediheun amat teh kiai ku sakitu bae. Terus bae terus. Dakwah terus. Ajakan. Konsepna ikhlas lillahi ta'ala. Mun aya batur dakwah alhamdulillah bisaan aing mah henteu bisa. Dukung. Mun aya batur mantep, Masya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Nyana mah geus hebat jasa geus segala rupa bisa. Doakeun. Lain kieu si eta diondang di dona aing henteu goblok beureun. Atuh aing teu kabeuli Innova. Si eta mah geus kabeuli deui kabeuli deui. Ih, tah si kiai kunaon deudeuleunna ka dinya bae. Bareng tanjerkeun agama Allah urusan kos kitu mah tama geus anggeus Allah mere di Lauhil Mahfud geus aya tulisanna geus anggeus diudag-udag ku urang lain milik urang mah moal cicing bae urang dimiskinkeun ku Allah sedang bae cicing bae urang disugihkeun ku Gusti Allah atuh sugih bae geus anggeus. Jadi masing-masing ieu manusia teh pembagian hartana geus anggeus urang can lahir geus aya di dituna bakal kitu bakal kitu bakal kitu atuh deuk naon make jadi hasud. Geus anggeus si pembagian harta teh geus anggeus. Si eta tahun sakitu lahir, maotna sakitu, salila hirupna kitu, bogana ngan sapeda kempes doang. Aya tulisanna. Geus aya tulisanna deuk kumaha tuh. Si eta tahun sakitu lahirna magahan ngaji, apruk-aprukan ge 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 bogana ngan datang ka sekupi doang. Geus aya tulisanana. Geus anggeus bakal boga sawahna sakitu. Jadi teh pembagian harta teh baheula di alam arwah geus rapi atuh kuari kunaon bake hasud. Geus rapi geus jadi moal anu kurang moal anu leuwih atuh kumaha deui ya geus dibagi ku Gusti Allah. Tinggal ngalaksanakeun dakwahna urang. Urang dakwah bisa amil doang jeung jurumnya dakwahkeun. Dakwahkeun ka mamana ge amil bae jeung jurumnya diondang ngariung ge ilaman nalawa bae. Pas muludan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. I'lam annal awamila fin nahwi mi'atu amilin. Ternyata amil eta aya 100. Jumlahna kabagi dua, lafziyatun wa ma'nawiyatun. Hiji amil lafzi, kadua amil bangsa manawi. Lafziyatun minah cak masyarakat euy muludan ieu mah engke tenang heula engke ge aya. Engke ge aya. Atuh bisa amil amil bae. Engke cak masyarakat teh ulah diondang deui nya mah ilam deui ilam deui. Kajeun bisa da sakitu. Kula mah inget ka Um Saleh bae eta Um Saleh didinya di mana di Pangodokan. Baheula sok diajak-ajak ku abah hayu muludan rajaban abah mah panderi ge kaya waktu ngomong ge waktu henteu tah kakolotnakeun ka dieu. Keur ngora ge kitu bae. Um Saleh teh sok aya bae inget bae. Ceramah di Pasar Kemis tadi dina Haji Sungut kula kadedeleukeun bae. Rukun salat 6. Rukun salat tidak kurang tidak lebih 6. 6. 6. Ka tukang 6. Terus dibejakeun hiji-hijina beres, beres. Diajak ka dieu ka Masjid Gelam Haji Muhammad Nur baheula tadi geram teh aya tadi dinya pasalet. Terus ceramah deh. Saudara-saudara sekalian, rukun rukun wudu 6. Ya, ini ada 6. Hati-hati kalau nanti ada orang yang membawa paham rukun wudu itu 7 sesat. Atau dikurangi menjadi 3, lebih sesat lagi. 6. Diondang deui ka ditu ka Cilongok Gandu, ngilu deui kula aya deui Um Saleh. Dulur-dulur saudara-saudara, rukun wudu 6. Cakula ieu mah asana ieu bae. Bener bae di Cilongok di dieu sarua bae. Di dieu ieu pas di majelis ieu ieu baheula zaman abah aya nyana. Jangkung jelema ne. Saudara-saudara ahli pengajian, hati-hati rukun wudu 6. Tapi kapake bae dan dagang wali terkenang bae. Datang ka kuari terkenang bae pas katerep aya Um Saleh pasti rukun wudu deui ya. Aduh masya Allah, tapi hirup eta baheula di pasar Kemis mah bener diondang teh ka gelam, diondang teh ka gembor, hirup ieu mah lain lalagaan. Muludan Rajaban teh lain kuari bae di daerah dieu mah. Kula keur leutik teh kan baheula mah leumpang ka tereup, kemudian ka di Jakawaru, di Waru ge sababaraha masjid, ngan asa baheula mah lain ngomong muludan teh lain ngomong. Terus datang ke etek segala kali itu ke etek terus ke kawaron muludan teh santri teh asal di bulan mulud teu masak santri mah berkat ambalaya. Wah jasa muludan teh baheula mah. Oh, jasa geus dipanggul ku santri teh. Jadi bener-bener muludan teh karasa ruhanina aya atuh beuteung ge poha. Kuari mah ceramah datang ke jam 2 balik mawa aqua. Nek santri gaya nu utah datang ke pondok. Kunaon sia lapar aing. Tas muludan sia lapar atuh. Oh berkatan cek cenah teh. Oh, ngan dibere huahehe huahehe doang tuh. Aku mah atuh loba di dieu ge cek cenah teh tah. Di mana tah? Deket masjid. Cai satelit. Naon bedana jeung aku. Kurang berkat. Ji cenah kieu mah berarti hayang berkat lain, hayang berkat ngabandingkeun zaman baheula jeung zaman kuari. Jelemana tepati palalinter, hormat ka kiai, ajung atuh ngajina ge asal beres tas maca ya Nabi salam ngomong teh urang nyaritakeun eta, beres manggul. Satu pohara jasa geus muludan teh magnetna teh gede. Kuari batu muludan teh kos itu bae. Oh berkata teh Muhammad andai kata anjeun mampu kasapatala mampu kaluhur langit dek nyokot ayat jang nembongkeun ka ahli Mekah supaya iman laksanakeun ku anjeun tapi anjeun moal mampu kos kitu ge jaku kaula teh dibere kamampuan geus kuari mah sabar bae hatta sehingga datang hukum ti kaula cek Gusti Allah. Jalamun aing nu agung ngersakeun kudu iman kabehan atuh aing ge atuh moal hese capek ja aing mah mampu ngan aing hayang ningali cek Gusti Allah datang ka mana kagigihan anjeun sebagai rasul aing jeung hayang nyaho jeung datang ka mana ka buang kawarahan kafir-kafir rentang kana ayat-ayat aing ieu teh lain jang sakadar kuari tembongan teleueun deleueun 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 jang umat-umat nu baraheula sebab engke anjeun bakal maot tah diteruskeun ku para ulama geus aing mere kapan engke bakal cek Gusti Allah al ulama warasatul anbiya anjeun maot teh henteu ninggalkeun pabrik anjeun maot teu ninggalkeun ladang anjeun maot teu ninggalkeun berbagai harta nu ditinggalkeun ku anjeun teh papan ilmu anjeun diteruskeun ku para ulama-ulama ulama-ulama engke ulama teh nyadap kana carita anjeun tuh nabi urang nu ku urang dituturkeun dakwah teh sakitu geh mawa mukjizat geuning diciduhan geuning dilecehkeun atuh urang mah kakarak sakieu terus bae tah supaya dideuleu engke ku umat-umat di akhir ku ulama-ulama di akhir tah jang contoheun teh supaya kadeuleu bangkawarahna kafir nganiaya ka anjeun Muhammad. Oh jahe ulah gula gelok. Fala takunanna minal jahilin. Betul lamun anjeun haju ngarasula Muhammad diangkat jadi utusan kaula cek Gusti Allah kakarak sakitu bae ge haju anjeun teh DPDP hayang diturunkeun ayat deui nembus ka taneuh naek ka luhur langit atuh eta mah kos kitu mah poho kana kersaning aing tama Muhammad lamun poho kana kersaning aing poho kana maesyiah aing atuh anjeun teh sarua jeung nu bodo atuh berarti tama aya ge nu bodo tama nu kos kitu mah pan anjeun mah pilihan kaula cek Gusti Allah geus ulah akur jeung nu bodo. Fala takunanna minal jahilin. Maka ulah anjeun atuh ulah aya anjeun Muhammad tergolong golongan anu bararodo. Nu bodo teh kumaha? Nu bodo mah kos kitu dianiaya, diciduhan, dilepehan, diomongkeun haju bae poho kana kersaning aing panang aing kabeh ge. Anjeun kos kitu teh nang aing, umat kos kitu teh nang aing, kafir kos kitu teh nang aing. Atuh lamun sakira-kira ku aing dihijikeun supaya benang jadi boda boga pituduh mah atuh gampang jasa. Eta mah kumaha kersaning aing geus tugas si anjeun mah Muhammad dakwah Adapun daek jeung teu daek lain urusan aja, urusan kula cek Gusti Allah. Kumaha kersaning aing. Kakarak empeh Kangjeng Nabi. Oh jahe. Ya Muhammad, innama yastajibul ladzina yasma'un. Teu aya lian jelema-jelema anu nyubadanan ka pangundang anjeun, anu ngaijabah kana pangundang anjeun, ka ajakan anjeun, jelema anu nuturkeun ka ajakan anjeun mah, jelema anu manut ka ajakan anjeun mah. Eueuh deui iwati alladzina yasma'una, jelema anu ngadarengekeun ka omongan anjeun. Ngadenge teh lain sakadar ngadenge, tapi sima tafahumin wa tibarin, ngadenge nu bener-bener sampaikan ka detil paham jeung dijadikeun itibar. Di mana-mana anjeun dakwah kemudian ngadenge nuturkeun ka anjeun, engke ge aya teh nu kitu jelas nu bakal nuturkeun ka anjeun, nu bakal siap dakwah jeung anjeun, nu bakal siap ngabantu anjeun, nu kena dakwah anjeun jelema nu ngadenge ka anjeun. Datang ka kuari kitu bae kiai dakwah teh anu ngamusuhan loba, nu ngadenge aya. Jelema anu manut loba, anu bangkawara geus bisa tukangeun nyana atuh loba. Nu mata kula kudu nyeri hate. Sapangkat Kangjeng Nabi bae ge teu milu kabeh ka Kangjeng Nabi atuh komo urang. Geus sakieu ge geus alhamdulillah. Nu mantak pangistimewa kiai teh nu bersyukur. Syukurna kiai mah kieu cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Ketika manehanana ngaji, alhamdulillah Gusti abdi mah syukur, hiji dibere bisa ku Gusti, kadua dibere didarengekeun, katilu ieu nu paling anugerah mah antara kula jeung nu ngadengekeun teh sarua pada-pada dibere taufik jeung hidayah. Tah syukurna kiai teh kos kitu tah. Ketika dak bae anu ngomongkeun kudu syukur cek Tuan Syekh Abdul Qadir. Mun aya kiai haju diaromongkeun, ku jawara diomongkeun, ku lurah diomongkeun, ku camat diomongkeun, ku bangsa kiai-kiai diomongkeun, alhamdulillah syukuran, alhamdulillahirabbil alamin. Sebab naon? Loba dosa di awak nu moal beak lamun lain diomongkeun batur. Aya dosa-dosa nu kuduna beakna diomongkeun ku batur. Nu batak ulama osok nitah, rah omongkeun aing Gusti atuh. Omongkeun aing, abeh aing beak ke aing ka sorga sia mah ka neraka. Bersyukur sia teu di mana aya sempadanana eueuh kiai mah. Kiai Allah mah selalu bersyukur ka Gusti Allah. Jadi di luhur syukuran nu biasa. Bersyukur teh lain sakadar bersyukur bisa ngaji, bersyukur dibere bisa jeung dibere nyambung tah eta teh kabehan syukuran ku anjeun. Anjeunna bisa ngomong, bisa nyampekeun, jelema bisa ngadengekeun jeung bisa make. Tah di luhur eta eta teh nang Allah, syukuran ka Allah nu geus ngajadikeun anjeun jeung masyarakat seperti itu. Mantak moal aya kumaha jeung nu sugih akur bae janang Allah. Daek ngajina nu sugih teh nang Allah, daek ngajina pejabat teh nang Allah, daek ngajina nu susah teh nang Allah, daek ngajina jawara menang Allah. Lamun ku urang di aku balik deui. Asal urang ngaku bae tah nang aing tah nyana ngaji teh ta teh ngadengekeun aing kaharti asa nang aing asana engke ge saminggu 2 minggu 3 minggu geus mah. Asal di aku bae cak Tuan Syekh Abdul Qadir, asal di aku nang urang teu darekeun ngaji. Tapi lain nang aing, nang Allah aing nage bisa ngomong jeung bisa ilmu teh nang Allah. Geus aing mah ngan sakadar alat Allah, aing dijadikeun alat Allah, satungtung ku Allah dijadikeun alat Allah. Tah jelema teh ku alat Allah eta teh daraekeun. Geus aing bersyukur ka Gusti Allah, lain nyukuran sorangan, nyukuran itu nage terus. Jadi syukuranna kakabehan. Geus alhamdulillah, mata akur bae ge jeung sabaraha jeung saha-saha ge. Datang jelema ngora keneh lalaki, alhamdulillah tanya. Datang aki-aki tanya. Datang nini-nini tanya. Datang gadis, atuh nini-nini bae ditanya tuh kumaha gadis. Akur bae, hartina akur bae kena ka dituna. Geus moal aya naon, sebab naon? Bersyukurna langsung ka Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nyukuran diri dibere bisa. Anu hebat salat ge pergi tuh salat teh. Urang salat Allahu Akbar. Urang mah kakarak datang ka ngahartikeun babacaan urang lain jore bagus. Eta teh geus aya peningkatan ngaranna. Begitu urang baca bismillahirrahmanirrahim kalawan nyebut jenengan Allah nu Maha Rahman Maha Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin sadaya puji eta tangtu ka Allah nu mangeranan alam kabeh. Eta mah urang jadi penerjamah ngaranna kos kitu. Engkena tungtungna sadaqallahul maha besar Allah. Berarti salat ini diterjemahkan oleh saya. Nah, eta kos kitu terjemah bagus, eta saya peningkatan. Naik deui saya mah lain eta. Eta mah geus biasa santri mah tah mah ngamaknaan kos kitu mah. Allahu akbar alhamdulillahirabbil alamin. Ngarasakeun maca kalam Allah. Teu sakabeh jelema bisa maca kalam Allah. Berateun batur mah tapi ieu kaula mah dibere ku Allah tanaga lisan kabeh dibere bisa tah ukuran eta. Naik deui saeutik lain eta. Ku Gusti ieu keur dijadikeun wayang. Kumaha wayang? Wayang mah teu daya teu upaya, nyelek dicileukeun ku dalang, tungkul ditungkulkeun ku dalang, isuk pagetu mah diasupkeun ka sigotaka. Beak geus kabeh, geus teu daya teu upaya sapira wayang, urang teh terasa wayang. Ngan eta mah lain ucap tah mah kos itu perasaan. Geus ieu mah ngaji da geus ngaji rasa. Allahu akbar teh maknana lain Allah nu agung, tapi geus hese ngamaknaanana tah mah geus terbiasa tah mah ngaji sapina. Geus Allahu akbar teh nu kabayang Allah nu keur ngagerakeun urang, sungut urang maca Allah, leungeun urang takbir, awak urang ieu nangtung. Tah eta teh geus lain kudu dikitu-kitu, ngan eta mah terjemahanana bakating ku deukeut jasa jeung Allah. Allahu akbar. Geus leungit Allah nu maha agung mah. Lantaran geus aya dihareup. Urang teh lamun nyuratan ka kabogoh ku ari teh. Engkau adalah kekasihku tercantik di dunia. Tidak tahan aku ketika aku memandang wajahmu. Terik matahari yang panas menjengat ketika aku melihat wajahmu teduh rasanya. Eta pohara jasa, teh pohara jasa, pohara jasa. Berjuta bintang di langit satu yang bercahaya. Masya Allah, wassalam Jeki. Dibaca ku itu ngaleket teh. Eta bisa teh asa jauh jeung nyana. Jauh teh jeung bebene, urang bisa kos kitu. Ketika urang hareup-hareupan jeung bebene, wajahmu dia tolol atuh. Geus lain ulah-ulah geus wajahmu wajahmu geus deket mah toel. Geus toel geus ulah wajahmu wajahmu ku ari mah geus. Geus bae langsung toel urang lagi peureum ge ditoel-toel we terus. Geus lain wayah ngomong. Lamun jauh urang ngomong. Lamun deket mah atuh geus sulit aku berbicara di hadapan. Tidak ada yang dapat kukatakan isi hatiku. Andai kata engkau bongkar, engkau belek, ini di hatimu hanya ada bibirmu. Waduh, suara jasa panetan. Wow, geus lah terus tidak ada kata-kata yang patut diucapkan di hadapanmu kecuali hanya ragapan-ragapan. Ya keur carita, jauh mah urang bisa jeung surat, deket mah teu bisa. Entah bisa urang di jauh mah di jauh santri ge ku sok kadenge. Aduh, Sarwiti I love you. Coba deketkeun ta awewena. Tek tek ceuli datang ka bisa. Aku cinta padamu. Wow, galedeg sing geleger. Moal bisa. Tah ieu ge ka Allah, nu jauh bisa alhamdulillahirabbil alamin. Terjemahkeun ku hate. Terus Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin terjemahkeun ku hate jauh jeung Allah. Masih jauh. Amun deket mah, eh sia nanaonan cek Allah. Atuh aing aya di diri sia sih. Sia make jeung alhamdulillah alhamdulillahan. Allahu akbar atuh geus nyaho aing akbar ku sia kunaon disebut. Atuh kumaha tuh? Atuh lah disebut atuh sia aing geus aya di dinya. Mentak salat lagi beda. Atuh lah kos kitu mikung ngaranna. Anu mantak tetep syariat na syariat ngan geus liwat di syariat alamna kuali geus alam thariqah. Geus salat lagi geus lain deui asa aya Allah teh Allahu akbar geus lain Allah nu maha agung. Geus hese eta mah hese diterjemahkeun sebab salat perasaan kamari keur di syariat nyana Allah yang maha besar. Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, maha suci Tuhanku yang maha agung. Eta mah terjemahan ketika jauh jeung Allah pasti kos kitu. Ketika geus deket, geus deket jasa jeung Allah, wa nahnu aqrabu min hablil warid, asa kadeuleu Allah teh. Kamari mah asa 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 dideleukeun, kuari mah asa neuleu. Aya asa dideleukeun mah jauh keneh, ieu asa neuleu, asa neuleu ka Allah teh, deuleu ka Allah. Emang deuleu ka Allah kumaha? Pan aya asma jeung sifatna. Aya neuleu zatna, neuleu zatna mah engke urang edan. Moal kuat Kangjeng Nabi Musa ge neuk neuleu Gusti Allah di Gunung Tursina. Eta teh lain edan-edan deh, sakar ngaranna, sakar teh fana ngaranna. Leng poho tina dunya, inget ngan ka Allah doang, fana ngaranna. Tah kuari ge kuari urang tah lamun luhur pangkat kos kitu bae ketika salat teh Allahu Akbar. Geus hese caritakeunana terus babacaan teh asa ditungtun ku Allah, asa Allah bae. Ieu mah keur carita deketna ka Gusti Allah. Nah, iyalah innama yastajibul ladzina yasma'un. Muhammad eueuh deui anu bakal ngaijabah kana pangadak anjeun sehingga nyana jadi iman ka anjeun, iman ka kaula. Alladzina yasma'una, jelema nu ngadarangekeun, setelah ngadenge terus nyana maham, terus nyen itibar, nyen contoh leketeh hatena teh, oh heuh, nu diucapkeun ku Muhammad teh bener, pangeran teh Allah allazi khalaqas samawati wal ard az-zahir wal batin, terus Warrahmanur Rahimul Malikul Qudus Salamul Muminul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir, terus teh teh asma-asma Allah ngaranna. Tak ieu Gusti Allah teh kos kitu tah tek. Oh bener, Muhammad teh diutus ku Gusti Allah jadi Rasul Allah lantaran dibere mukjizat bentukna Al-Qur'an, digawe naon, belajar henteu, sekolah henteu, masantren henteu, guguru henteu, ngeguru henteu, tapi ternyata bisa. Lamun lain mukjizat moal bisa. Nu mantak mukjizat mah teu sambarangan, teu sakabeh jelema bisa maca Al-Qur'anul Karim, teu sakabeh jelema dibere mampu maca mukjizat, teu sakabeh jelema bisa mampu nerangkeun mukjizat, teu sakabeh jelema ngajelaskeun mukjizat bisa, lantaran eta mah jelema pilihan, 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 pilihan Allah. Nah, ieu mukjizat teh lamun urang ngadengekeun uraian Al-Qur'an leket hate. Al-mujiz, al-mujiz teh hartina ngapeskeun. Urang jawara geledegan ngadenge uraian Al-Qur'an, eueuh nanaonan horeng awak aing. Janu gagah mah Gusti Allah, janu hebat mah Gusti Allah, nu maha kawasa mah Gusti Allah. Aing gagah sote di lapangan ku batur di jawara-jawara horeng aing inget kana kagagahan Allah mah atuh aing meureunanan ieu mah jadi kerak neraka leket. Ketika aya kiai pohara jasa elmuna kemudian ngadenge uraian Al-Qur'an, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Mun hayang nyaho anjeun ilmu Allah mah tah ilmu Kangjeng Nabi Musa bae heulanana nu sakitu hebatna, ilmu Kangjeng Nabi Khidir bae nu sakitu hebatna, lantaran kahebatanana teh geus hese ngajagjelagna dibandingkeun jeung ilmu Allah mah. Dibayangkeun ku Gusti Allah aya simeut aju simeut sukuna dikalautkeun, sanggeus sakitu nyana kaluhur aya ngeclak cai dina suku simeut, nyakcak deui ka laut. Cak Kangjeng Nabi Khidir, ilmu urang jeung ilmu maneh teh dibandingkeun jeung ilmu Allah mah lir teu beda jeung nu ngeclak tina suku simeut ka laut. Tah laut ilmu Allah, ilmu urang mah nu ngecelakna. Atuh leutik saha lain papa tah cek Kangjeng Nabi Khidir. Geus kiai profesor dokter anu sakitu hebatna agung ku elmuna sasar sia. Mata kaju ka Golkar ge ngarasa agung. Eta lain dibawa tawadu ka Gusti Allah jatuh daya tuh bae ku batur di kiai-kiai Gusti, ku di kiai-kiai, ku batur di buya-buya. Ih, banyak di buya-buya teu meujeuhna Gusti abdi mah. Di abah-abah atuh abah mah dukun beureun ka dituna. Lemah di hareupeun Allah. Wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ndek naon di hareupeun Allah nu dibanggakeun, ndek naon di hareupeun Allah nu disombongkeun. Gagah tandingan Gusti Allah, ilmu tandingan Gusti Allah. Orang-orang mah abid, orang-orang mah makhluk dibere kieu teh nang Allah. Nang saha eta tanya hok itu? Al-Qur'anul Karim, Al-Mujiz Quran ngapeskeun ka setiap jelema saha bae Lamun dek aya uraian Al-Quran leketeh BHT teh. Masya Allah, eta encan diwirid. Kakarak diuraikeun geus ngaleketeh. Wirid ku ari. Aya awewe nyiduhan ka urang. Sambat ka nia aya tolol teh budak. Ceknya na aing teu boga tasbih kaoka mareuna. Es aing neangan heula ka Cisoka aing. Cisoka mah loba ahli hikmat, datang ke Kiai Cisoka. Baca tah. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum. Sajid mun sia can sujud di hareupeun aing ulah pajar kaoka. Wirid ku urang bener. Waduh, mamawa samping, Masya Allah. Mana Ipin, mana Ipin. Eta Al-Quran Al-Mujiz, eta Al-Mujiz. Baca ku urang dek perang jeung kafir, baca kaf ha ya ain sad ha mim ain sin qaf iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya hayyu ya qayyum, nu hirup ba Allah. Mun abdi geus dihirupan ku Gusti Allah, musuh Gusti paehan. Der tembak des asal ulah lempeng ka jana bae moal kena. Ye, emang kumaha eta lah Al-Quran Al-Mujiz. Ku ari mah ulah waka dipake, baca bae heulanan lillahi ta'ala ke menghadapi kafir. Emang di Irak nu mantak urang di Amerika loba nu asup Islam kuari ribuan. Emang kunaon gara-garana? Ditembak ngarebul urang Irak teh nu paeh mah geus puguh paeh. Loba nu kajadian tembak des. Cih, tembak des. Tembak deui 3 kali des. Sini, sini. Pan sieun ieu tembak mah. Mau lari kemana? Mun car ngomong urang mah. Mau lari kemana? Ini negara Irak, negara saya. Kemana kamu lari? Kelepak papan sieun. Sok kota senjata. Kotrek. Heh. Ah. No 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 no. Awas ya, dekil ya, dekil ya. Masya Allah, tidinya lah mencara kurang ampun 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 ampun. Syahadat, baca syahadat asyhadu an la ilaha illallah, tungtun wasan lain saeutik dongeng Irak teh seperti eta. Kuda eta eta dibaca tah. Kaf ha ya ain shad ha. Ngan macana kumaha mah dibejaan atuh ku aing. Itu sia ke garelut melulu deui. Ji atuh Al-Qur'an mah deuk naon wah. Pokokna mah mantap jasa geus. Eta Kiai Soleh anu di ditu teh di mana di kitu Madura. Anu manehanana tapa kemudian dilingker ku daun ku areuy, kemudian ku akar. Geus 20 tahun pan cicing bae di dinya. Teh bae kapanggih ku anak raja ende muriang nu kudu di kitu ngadahar daun tangkal eta. Nyokot begitu nyokot dulu ke handap aya jelema eta. Nah, ieu bae dibawa ka ditu. Di naon kata disalametkeun. Poho tak ka daun eta. Disalametkeun begitu datang ka dia diurusan pan ku anak raja cager padahal can nginum. Daun nu dimaksud teh horenganan lain daun titah neuleuh doang petunjuk Allah lain sadaun-daunna di handap aya saha. Atuh geus kasimpulanna mah pan eta teh jadi kawin bae ka dinya tah. Gara-gara daun pan kawin. Pan kawin. Urang masa gitu datang bae pan embung. Nyana mah pun tapa bae pun daek keur arek jadi kawin we jadi bae geus kasimpulanna mah nyana ka gunung deui begitu endek nala wudu eueuh cai pan cai ditambai di luhur gunung da ditambah. Cek urang mah hei cai ka dieu kaula deuk salat naek cai ka luhur teh datang ka kuari pan aya bae di luhur heran di handap naek ka luhur pan. Urang mah di luhur ka handap ge teu ngocor-ngocor jauh listrik. Mati handap ka luhur otak pake naon eta make kaf ha ya ain shad ha mim ain sin qaf iyyaka na'budu. Hei cai ka dieu. Nah, kan. Ya Allah ya Rabbi. Masya Allah cai dihandap nurut ka luhur. Teu kaharti ku ieu tah teu kaharti. Naon eta? Ih atuh kabeh makhluk Allah. Ku Allah geus nurutkeun batu nurut bae. Tah Hasan Basori jeung santrina 40 deuk ka Mekah. Pas jasa pelebah kitu, pelebah kitu, pelebah kitu di Irak keneh. Di Irak teh kebeneran gitu ngendong di imah nini nini jeung santrina 40 pas dek magrib. Pas dek magrib cak Hasan Basri coba neangan cai, neangan cai eueuh cai aya ge nini nini ketrok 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 ni ulah ieu dek salat magrib ieu eueuh cai. Cai di tukangan imah cak di nini nini. Tukang ini mah jamaah aya geus sumur doang atuh heuh eta parenti nini ngala wudu. Ya eueuh timbaan emang butuh kene timba. Ya. Hasan Basri geus kiai mun kuari mah sejuta umat lah. Sejuta umat lah geus. Eta cek Kiai Hasan Basri ni atuh eta mah jero jasa cai ge. Atuh heuh cek nini kula mah atuh geus ngala wudu. Ieu timbana mana kula mah geus 30 tahun tilok make timba. Haju. Atuh eta bae digerokeun cai. Ya. Cek Kiai Hasan Basri. Coba-coba nih coba. Ndek ngala wudu emang. Jeung santri 40 ye. Oh, sugan teh mah geus bararisa cak nini. Aduh, cak Hasan Basri aing kiai-kiai isin jasa aing ge. Bener bae. Ai cai kaluhur ye aya Kiai Hasan Basri jeung santri dek ngala wudu. Cer. Lain ngala wudu ngahaneng bae Kiai Hasan Basri. Cak jari ini sorangan bae ku hebat-hebat euy. Ayo budak sia ngala wudu. Ai mama aing mah geus puyang ye. Ngala wudu budak santri dong 40 terakhirnya nah beres salat guys cak Ki Hasan Basri moal jadi aing ke Mekah. Santri siap 40 nu aya santri nu milu ka Mekah balik ka ditu ka pondok tamun nu ka imah teu ka pondok los. Emang kunaon? Mama mah deuk mondok di mana? Di dia di nini nini. Mama di kiai kiai ayo butuh kene katiba mama mah ieu. Atuh geus baralik baralik santri tinggal di Ki Hasan Basri ngendong di hareupeun imahna leutik. Cak nini pan eta aya sakulah Hasan Basri. Ye pan atuh di dinya we mondok di dieu ni. Di dieu mah pondok cek nya teh nini mah sorangan henteu deuk mondok bae di dieu nini. Ieu tuh mondok teh atuh pan kudu puguh. Heuh ieu ge puguhkeun hayang naon tuh cek nini teh. Hayang bisa kos nini kitu tah hirup. Henteu cek nini kula mah tilok ngagurukeun. Tuh nu asli mah kos kitu. Lain dipajang thoriqoh. Siapa yang mau masuk thoriqoh diharap ke sini pakai mahar. Je seret habek ya kos gitu. Thoriqoh sih sakumaha surat undangan disebar ke thoriqoh mah bagian batin ngomong ge lamun lain keur nyurahkeun mah ulah. Kecuali penerangan ulah ngabejakeun kula norekat batal eta kos kitu. Masya Allah geus bagian batin atuh ndek dileungitkeun ria ujub takabur kuari sombong aing ye thoriqot Usmaniyah Haji Usman meureun sia mah Ghazaliyah Haji Ghazali meureun ulah we cek nini teu ngagurukeun ieu mah jang sorangan henteu nilai ieu mah wayahna bae henteu lah cek nini teh kula izin ka Allah cek nini teh moal ka ngagurukeun kula ge nyaho teh henteu ni kula mah kajian kuku moal balik nek mondok bae di dieu teu nanaon teh dek mondok di dieu mah ngan ulah mawa bekel ulah mawa baju ye pat aya mawa bekel kene jeung mawa baju mah teu mah lain dek mondok dek rekreasi bawa balik ka ditu bekel kabeh itu eta dahar pan Allah mah sugih menta bae ka Allah tawakkaltu ala Allah. Si eta sok dibabaca cek cek Ki Hasan Basri ku aing. Tawakal tu horeng aing mah tawakal nah lain tawakal tu ala Allah, tawakal tu ala sangu horengan. Nah dek picun kabeh punyana. Bekal kabeh piceun heuh ku hayang guguru. Geus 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 bae teh dinya. Ieu ge kumaha? Teu kumaha ka Allah bae cek nini. Atuh ge ieu urang dahar kumaha atuh? Amun ku Allah dibere dahar, dahar ku Allah teu dibere dahar paeh paling ge. Waduh, cek Hasan Basri. Wah, ieu mah gugur tah, gugur tarekat teh kos kitu. Lain aju tujuan tarekat sugan kebeli Avanza, blow on jasa. Ieu tarekat-tarekat nu kuari mah teh kula terus bae ge ngomong tarekat sasar, sia sasar. Lain kitu tarekat mah bagian ruhani ulah ngomong-ngomong norekat mah kecuali keur ngaji. Ngabejakeun ge supaya lalempeng. Bejakeun silsilana, bejakeun eta teh supaya kadenge. Ayo nu norekat-norekat kita bersama-sama kita zikir tarekat bohong teh kos kitu sasar. Teu beunang dibeja-beja deuleu Ki Asnawi, deuleu Ki Abdul Karim, deuleu Syekh Sambas. Dirahasiakeun kos kitu mah ka Allah bae ke waktu perang kakarak mararuncul. Ilmu tidinya disadapna. Saya dibere ieu dang tah batu dang tah cek lantah geus jadi bom, jadi bom sorangan. Engke di begitu duh, beledu. Kudu saurang mah dibalangkeun, henteu ngabeledug. Beja ka kiai ban teu ngabeledug, atuh batu jeung beledug. Oh salahna kieu tarekat lah teu kuat. Langsung ke guru Ki Hasan Basri dia dan ini maca sholawat eta lah dalail. Ieu jeung pe Jumat, ieu pe Sabtu, ieu Minggu, ieu Senin kabeh bacanya. Di samping eta ieu baca ieu nu sejen-sejen bebas dibaca. Eta Sohibud Dalail teh Abu Hasan Asy-Syadzili baheulana. Ieu carita kamaziahan di nini maca dalail. Geus beres dibaca dilempengkeun deui ku nini niatna nu bener cek nini lain kitu waliullah waliatullah nini ninina. Itu ulah sok hayang sorga-sorga acan. Nini mah jang ngadoana teh lamun aya harta jang kafir bae, mun aya dibere sorga jang mukminin bae. Ai ninina ka mana? Ka nu nyieunna bae ka Allah. Gitu tah kitunya cek heuh geus lempeng Syekh Hasan Basri langsung tet bisa nepi lah usul ilallah. Dites kunyana, dites, dites tah cai nu di sumur teh. Cai coba ka luhur cer jahe aja ngomong cai kula dipanggil ke anjeun dek naon cicing biasa nyoba doang ulah sok dicoba-coba kulapan makhluk Allah yang kepentingan ibadah mun dek wudu dek junub dek aya nginum dahaga kakarak ayo sok coba-coba kula nyaho teteh kecobaan kos gitu teh takabur bebe jadi ka balik deui ka mana cek nini nini teh aya cai bebe ka dieu aya murid nini takabur sia emang kunaon ngajawan aduh cek Hasan Basri aing gajawan jasa guys saya mah lempengan geura balik ka dieu teh cek nini nini geus balik geus usul ilallah geus jadi wali jadi mujahadah zuhud qanaah geus aya di dinya berangkat eta pas Sungai Tigris balik Hasan Basri aya jelema ragag di jembatan poho nyana ya fulan hei ki anu eureun di luhur ka luhur teh ka handap eureun eta ge jalan reflek tah mah reflek tah mah reflek jadi henteu takabur tah mah reflek kakarak ye jelema di ditu di ka luhur teh ka handap henteu cek Hasan Basri dikamanakeun ieu jelema ieu. Ayo nyana nanya, "Eh, pulang, sangaran." Anu, hayang ka handap hayang ka luhur. Atuh ka luhur. Ka luhur teh dikieukeun dong, make curug turun ka luhur naik. Ieu lah ilmu Allah teh kos kitu. Eta urang carita di Baghdad Bandung kamari di ziarahan teh jelema-jelema kos kari itu termasuk Ki Hasan Basri nu ku urang sok dihadiahan di silsilahna aya nini nini encan Rubayatul Adawiyah ulah kudu itu atuh ulama di urang bae ge mun dicaritakeun pohara jasa asal ulah asup Golkar. Ya Allah, ya Rabbi, jauh asup Golkar mah, jauh, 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 jauh. Walbis, paling sekupi lah, sapira sekupi, ngaji ka mana ya. Tuh gitulah ya keur carita indama yastajibul ladzina yasma'una wal mauta yab'atsuhumullah wallahu a'lam.